Usum Halodo Panjang ngabalukarkeun lahan tatanen patani ngahgar. Antukna rea patani anu nangendangan puso atawa gagal panen. Kukituna patani di Desa Jelegong Kecamatan Rancaekek Kabupaten Bandung kapaksa ngamangpaatkeun cai anu kakeumahan limbah di Walungan Cikijing pikeun ngaboyor lahan tatanena. Poe Jumai sugi-sug teu kurang ti 15 hektar lahan tatanen di Desa Jelegong Kecamatan Rancaekek Kabupaten Bandung kaancam puso atawa gagal panen balukar Halodo Panjang. Nyakawas kitu kaayaan patani anu ngamangpaatkeun cai di Walungan Cikijing Kabupaten Bandung pikeun ngaboyor pelak parena. Eta sumber cai utama anu dipake ngaboyor lahan tatanen patani teh dina nasnasna kakeumahan limbah industri anu aya di Kabupaten Bandung. Nyareupan eta kenyataan patani anu baroga lahan rea anu penggas hareupan kukituna ngajarua lahan tatanena lantaran geus teu produktif deui. Sanajan kitu para patani saban poena remen parebut cai jeung patani sejena najan eta cai kakeumahan limbah. Cik salah seorang patani di Desa Jelegong, Rasdi, lahan tatanena geus ngagar leuwih ti 2 bulan katompernakeun turug-turug ukur dina Walungan Cikijing anu masih aya cai. Sanajan mawa pangaruh anu goreng kana tumuwuhna pare, para patani teu bisa rea peta nyangharepan usum Halodo Kiwari. Berpengaruh nggak Pak untuk pertumbuhan padi sendiri? Pengaruh. Seperti apa Pak? Pertumbuhannya kurang aja. Pertumbuhannya kurang lah pokoknya gitu. Jadi agak telat pertumbuhan. Ini emang sering berebut air sama petani lain atau seperti apa Pak? Airnya kurang dari sana, mungkin berebut di sana di atas sana. Kurang daripada ya rame-rame mending petani nyadot. Ade salah seorang patani sejenang ngeceskeun halodo karasa pisan entak-entakanana ti saprak 2 bulan katompernakeun. Pikeun ngaboyor sawahna dirina kudu nyiagakeun mesin pompa cai anu diwogan ku selang sapanjang 2 km. Pas 3 bulan ya. Udah 3 bulan. Iya, udah 3 bulan. Ini terpaksa pakai pompa atau gimana, Kang? Harus enggak. Terpaksa. Kalau enggak pakai itu gimana? Gagal panen. Gagal panen. Ini Kang dari lokasi pompa ke lokasi tanaman Kang berapa kilo, Kang? Ada 800 kilo, kadang-kadang 2 kilo, ada berapa kilo? 2 kiloan ya. 2 kiloan. Kang, kalau yang lain banyak yang gagal panen juga tuh. Ya? Banyak. Banyak yang gagal panen. Udah berapa lama kekeringan di sini, Kang? Ada 2 bulan. 2 bulanan ya. Walungan Cikijing anu pacampur limbah tur pulasna coklat kapaksa dimangpaatkeun ku patani pikeun numbuhkeun pelak parena. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.